Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du faqul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Puji sareng syukur mangga urang sami-sami sangkakeun ka Allah Maha Suci. Shalawat sareng salam mudah-mudahan salamina dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargina, para sahabatna, para tabi'i tabi'ina, oke mudah-mudahan urang sadaya kalebet mantenna. Salajengna sim kuring selaku petugas pencatat nikah di KUA Kalijati di sareangan saderek P3N. Hatur wilujeng ka sadaya sembah hadir. Wabil khusus dua calon mempelai, saderek wali, saksi, oge para kadang wargi, para sepuh di dua belah pihak. Wabil khusus pangersa Bapak Kepala Desa Kalijati Timur, oge para alim ulama, para tokoh masyarakat setempat. Suara setenyang kolong waktos, maka urang kawitan ijab kabul ieu nada berkah ka Allah, sasarengan ngaos basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Salajengna sim kuring nada widi kawan nyocokin data anu berkaitan sareng administrasi sareng aturan agama. Administrasi baru senampi mangrupi andon nikah di dua belah pihak sareng keterangan sanesna. Oge masalah aturan agama parus kempel dua calon pelai wali saksi sengseda ini. Urang tunjukkan ke calon pengantin pamaget cep jenengan Yoga Pratama SPD. Leres. Tempat tanggal lahir Subang, Kaping 11 September 1992. Nomor KTP-na paros tertera. Pendidikan S1, tempat tinggal Kampung Sembung 2, RT Genep, RT Julu, Gunung Sembung Pagaden, Subang. Leres. Mohon. Tuang Rama, Pak Dede Suherman. Mohon. Ibu-ibu Ici Mintarsi. Leres. Mohon. Ya. Saladengnya calon pengantin istri masih kan nih, thank you. Jenengan Renin dia SPD. Mohon Pak. Beres. Tempat tanggal lahir Subang, Kaping 18 Januari 1994. Laras Pak. Nomor KTP-nya paras tertera. Oke, Sami pendidikan S1. Tempat tinggal Dusun Bina Warga RT 13 R4 Kalijati Timur, Kalijati Subang. Tuang Rama Pak Suryana. Laras sabanya. Ibu-ibu Yayat Sukaryati. Mas kawin nu disuhunkeun wang rupi naon neng? Maaf, masih naon sih? Perhiasan emas 10 gram. Artos 1.240.600. 1.241.600. Tamih naon deui? Sareng mobil Toyota Agya. Mobil Toyota Agya. Terus naon deui? Atos. Atosnya. Saksi pun tambah. Di pamaget bari kusaha saksina. Bapak sajenan Pak. Kan? Pak Lurah mau Yuswa nu teh teh. Seberapa tahun Yuswa teh? 48 paingan kasep kene. Para wargi sadayana rupina prosesi pencocokan data para sareng hese sumangga urang laksanakeun ijab kabul. Urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan ieu pernikahan nu pinuh ridho Allah Subhanahu wa taala kalayan dilaras sakinah mawaddah warahmah ku Allah Subhanahu wa taala. Satiacana urang ngaos istighfar sareng syahadat diikuti ku sadayana ya sami di dieu wabil khusus dua calon mempelai wali saksi sareng sami hadir. Sabada istighfar syahadat calon pengantin istri langsung nyuhunkeun di waliat panjenengan wali. Supaya kompak disangakeun ka Saudara Amil kanggo mimpinan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka panganten, calon panganten meureunnya, tuturkeun bapak sasarengan ka berjamaahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Inna Allah ghafurur rahim. Inna Allah ghafurur rahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Tuturkan bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo maju ke bapak. Bapak. Sok tuturkan bapak. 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 Abdi. Abdi. Nyuhunkeun. Nyuhunkeun. Diwalian. Diwalian. Tikahkeun. Tikahkeun. Sareng rabikeun abdi. Sareng rabikeun abdi. Kakang Yoga Pratama. Kakang Yoga Pratama. Suka abdi. Suka abdi, suka abdi, rido abdi, rido abdi, kalayan nganggo mas kawin, kalayan nganggo mas kawin, kalayan nganggo mas kawin, ku perhiasan emas 10 gram, ku perhiasan emas 10 gram, ditambi artos, artos 1.241.600, ditambi mobil Agya. Agia. Dibayar kontan. Dibayar kontan. Tos. Salim jeung bapak. Jeung Rama Neng Salim. Insyaallah. Ya, mangga. Kang Suryana nembe teh saha nu nyarios, Kang? Salim. Mangga. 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 Ku bapak. Bade diwalian. Bade ditikakeun. Sesuai. Sesuai. Kahoyong neng. Kahoyong neng. Tos. Ta. Bade kunya lira nikahkeun bapak. Mangga. Satiasana urang khutbah heula pangintan pangkat disalkeun. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim amma ba'du. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min nafsi wahidati wa khalaqum minha zawjaha wa basa minhuma rijalan kathira wa nisa'a. Wa taqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya masyara syabab man istata'a minkum mulba'a falyatawajjaj wal yatajawaj fa innahu aghaddu lil basri wa asallu lil fajri fa illam yastati bi sawmi fa innahu lahu wijah. Yoga Pratama Renindia Kasep Gelis. Menurut Imam Ghazali, tangisan cucuran air mata nulungsur ka dunya nu bersejarah aya opat. Nu kahiji narika lahir kadam dunya. Hakul walid ala walad salah satu ayu sina ismahu ida walada. Wa yuallimul kitaba ida akala wa yujawwijuka ida akala. Hak
nu jadi kolot kalau jadi anjen tilu hiji di mana lahir pasti hanami anu sae Yoga Pratama sareng nenek Renindia. Kemudian nu kadua wa yuallimul kitaba idza kala ajarkeun maca kitab dididik disapalkeun ti TK SLTP SLTA dugikeun ka perguruan tinggi. Tetep sepuh hidup duaan. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisalu. Dina ngakandung 8 bulan dengan susah payah. Lahir ka alam dunya disapalakeun. Dididik bapaknya pegawai negeri nyekolakeun teh geus 17 tahun SKT can balik-balik demi budak. Bonjengjing digadekeun sawah dijual demi budak. Tah ayeuna teuteup ramah hidup nu geus ngeunggeun hidup. Nu kadua nangis bersejarah teh nyaeta nalika dihitanan keur Cep Yoga Pratama. Nu katilu ayeuna buruhan disunatan ka Cep. Nyaeta bade ditikahkeun. Sekedap di malaikat turun ti langit ngadoakeun hidup duaan. Nu kaopatna nyawa papisah jeung raga maot ngaranna tah ieu teh pasti kaalaman ku setiap manusia. Tayeuna dina bahagia ieu anjeun bakal jadi suami istri sababaraha menit deui aya aing ngagaduhan hak ka Cep Yoga. Cep Yoga ngagaduhan hak anu jadi bojo. Hakul jawaj ala jawajati khomsatun. Hak nu jadi caroge anu jadi bojo aya tilu. Nu katu hiji anta kulaha ida akalta. Kunu masih handa di bana anjeunna da. Lamun Cep Yoga mam jeung sate, Neng Nidia ge jeung sate. Ulah eli suami jeung bakakak nu ti pademon aya istri jeung karedok leunca ieu teu adil. Nu kadua watak suaha ida kasaita. Masihan anggean di mana anjeun ngangge lamun suami batik istri ge batik. Angot aya nancep niat anu mulia dengan mas kawina mobil di dia nemean bapak ge nguping. Mudah-mudahan ieu rumah tangga teh cing awet amin. Yaya deui bahagiana duka dunya dugikeun ka akhirat. Nu katiluna wala tuqbih kada ulah moyok ka Cep. Akeur bobogohan mah bilang kau jadi bunga aku kumbang yang bilang kau matahari aku sinarnya. Bilang kau jadi aktor aku artisna, bilang kau jadi setum dewek jadi asbalna. Aya nama lain deui nyebat seperti Rasulullah kanu jadi bojo ya Humairah kitu neng kanu jadi caruge nyebatna upamana ka Ayoga ya Ayoga lamun Ayoga jadi direktur ya pa direktur lamun caruge jadi RT ya pa RT lamun caruge jadi kiai ya pa kiai kumaha lamun caruge na bana rambutan mere urang kaljati ya bapak Lebak Bulus gitu. Ai caruge abdi mah ustad tukang guseup ya bapak Umul-Umul gitu. Lamun caruge na tukang bajidor ya bapak Balak Genep gitu we menemen teuing ngacaru. Nah kitunya margi di alam dunya teh ibu aya 5 wanita teladan. Hiji Siti Asiah istrina Firaun. Nu kadua Siti Maryam, nu katilu Siti Khadijah, nu kaopatna Siti Fatimah, nu kalima Siti Masitoh, nu kagenepna Siti-siti urang Pagaden jeung Kalijati. Amin. Nah gitu tosnya ieu tina agama. Kemudian nu kaopatna wala tadribil wajha kasep ulah neunggeul kana pamenteu haram. Lamun caranya nyabok ka istri teh haram panganten heubeul ge ulah. Dina kamera di handycam bukana TV geuning baheula artis terkenal ngerakeun teh teu meunang cukup agama mah. Nek cerai-cerai. Nu ka gimana? Wala tahjur illa fil mabit. Ulah pista kecuali tempat kulem. Jadi kelemahan istri dicarioskeun nyahoeun sabina warga kabeh ulah. Kelemahan caroge dicarioskeun caroge abdi mah medit euy ulah eta teh tutupi dua. Kemudian neng ayeuna khairun nisa inna darat sarot kawain amartah antoat kawain gipta habdirat kapi malik kawan nafsika. Istri nu saya itu dimana caroge neuteup istri itu tersenyum ulah punya uang abang saya tidurnya punya uang abang payah bingung keur meuli uyah tanggal hiji sering haha di tanggal 10 geus gajihan mun pegawai negeri 11 ka 20 ngahihi 20 ka 30 ngahuhuh dengan koperasi anyukeun ieu wanita mah tina matrai nu kitu nya. Kemudian anu kaduana wa in gipta wa in amartaha atoat ka lamun dipiwarang ku caroge kedah kersa dasar abi haji idange nutu ngejo ngelacangir nganteuran ngubah wadah teteh padidik kawajiban pameget teteh jadi lamun istri teu nyuci teh teu dosa ngan ganyaran istri eueuhan itu nya itu cek hukum nu terakhir wa in gibta hafidotka fi malika wa nafsika lamun caroge angkat-angkatan ngajaga diri jeung harta bahkan nginyeumkeun beas ge ulah teu ijin jadi caroge mah komongan nenan orok batur tilu kali genyolan istri beda jenis jeung pameget engke pernikahan jinah hukumna cek hukum ki punten ye nya sakitu ieu nasihat bapa samkeun yak piwarang kupayana jeung ibu yeyet payahna panurmas kudu hutbah ongko insyaallah
amplopna dobel cenah. Barakallahu la wa barika jumah Umar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Cep yoga pertama Bin Dede Suherman. Dina dinten ieu anjeun ku apa ditikahkeun ka putri nyaeta nuwastana Ren India S disarangkan ku mas kawin emas 10 gram sarang artos 1.421.600 ditambah dari kendaraan bermotor roda 4 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Ren India Suslianti binti Bapak Suryana dengan emas kawin perhiasan 10 gram ditambah uang tunai 1.241.600 ditambah kendaraan bermotor roda 4 dibayar tunai. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala kulli sahabati Rasulillah ajmain. Rabbana dhalamna anfusana wa illam takfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma jam'ana jam'ana mahwa wa tafarruqana min badihi tafarruqa ma'asuma la tadalana dan ban illa gufartah wa lahaman illa farujah wa lahajatan nidone likata ya rahmah rahimin. Allahumma alim mahabataka yoga pertama neng nidia karanen nindia kama alab ta adama wa hawa. Allahumma alim mahabataka yoga pertama maneng renindia kama alab ta ibrahima ibrahima basiti hajar. Allahumma alim mahabataka cep yoga pertama maneng nidia kama alab ta yusufa wa julekho. Allahumma alim mahabataka cep yoga pertama maneng renindia kama alab ta nabiyuna muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama alab ta ali al-murtada wa fatimatu zahra. Barakallahu laka wa barakalaikum wa jama bi khair wa sallallahu salam alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Penandatangan surat simbe, surat izin monok babarengan. Ya, pangantin pameget nawisela tekan kontrak. Ras aina neng Ninindia, nawis neng sok. Ya, terima kontrak. Geus halal aina mah. Wa'asyiruhunna bil ma'ruf. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Istri pakaian pameget, pameget pakaian istri. Mata penggedana pahala sep mantas sumul jawad kata Allah al-pasanah. Barang siapa yang mencium istri atau suami mendapat 1000 kebaikan gitu. Mata pribadi itu sana jangan hidung kubojoman sering diciuman gitu. Ke Mekah mahal 50 juta nyium suami Hajar Aswad gitu. Itu suruh Haji Asep gitu. Nah ya mudah-mudahan kan mudah-mudahan ulah dua kali ya nyaneng cep cing satrasna. Rumah tangga lamat lamut, rumah bertingkat uang berlipat, kendaraan mengkilat, rajin sholat jauh tina maksiat gitu. Salam, salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yang Renin dia Bojongkan. Iya engkang nyerahkan mas kawin ka Neng. Mudah-mudahan rumah tangga urang duaan bahagia, jadi orang kaya, bertakwa, bisa meli mobil Innova, disayang mertua, sudah mati masuk surga. Kang Yoga Pratama, Abdi Nampi, salaman kene Pak. Iya mas kawin, mudah-mudahan rumah tangga kurang duaan, mawadah, waroma. Selamat bertempur di atas lumpur, bergaul di atas kasur. Entong etama. Cium pipi boleh, cium tangan kamera tuh menang bayar ya. Kamera, sok cium pipi, cium tangan dipasang etama mana? Umpetnya iya ngalut lomo mas kawin. Oke, beri dipasang, dipasang. Senyum-senyum, semil ibadah. Cep. Cep Yoga sareng bojonya hidup duaan parantos ngalaksanakeun sunah rasul diijab kabul disahkeun ku agama dicatat ku negara. Begitu Bapak atas nama pemerintah, atas nama Kementerian Agama, atas nama KUA mengucapkan wilujeng ke hidup duaan. Mudah-mudahan aya dina barokah Allah. Salajengna sebagai tugas terakhir Bapak bade nyangakeun buku nikah. Mudah-mudahan buku nikah jadi saksi selama hidup di dunia ini. So kamera deui, kamera deui, kamera deui. Ya, beres. Ayeuna Neng, sok Neng. Cepang, ya kamera lagi. Os. Ya fotonya dibuka, dibuka. Ah, dibuka. Dikaleng heula. Tah gitu. Ah, nyocor terus ieu pamegat nama euy. Ah, terus. Oh, istri sabar jeung ieu. 10 Yahudi lumayan malam rebo. Ah, ka foto-fotona, fotona Neng, sok hadapan. Ah. Mari gumujang sok tingali ke kamera. Ah, os artis dan gaya. Para kisah daer pina prosesi ijab kabul parantos rengse simkuring haputan nu kasuhun atas nama kantor bilahaya kakirangan. Mari masih kene seueur tugas nu kedah dilaksanakeun abdi bade pamit mengkur ka sadayana. Salajengna corong disanggakeun ka pembawa acara ka ngalajengkeun acara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.